Jadi ayeuna bager ieu teh menjelang Ramadan. Tujuan Ramadan teh adalah takwa. Wah boga hanca keur ngabahas tambeh, tapi katuna heula ya geus 3 bulan katuna heula, terutama malam 15 malam 16 disebut teh malam 15 sebab 16 Saparo 15 Saparo itu ya malam 15 lah, malam 15 urang geus diajar dawam sok diajar ngamalkeun salat hoer anu sabaraha aya nu ngabidahkeun atuh sawios kumaha pangarsa sia we kitu pangarsa sia kumaha maneh we poho deui ngomong teh sok jadi kitu. Ari nu ngabidahkeun teh salatna 500 kitu penting eta cuk lamun nu ngabidahkeun salatna leuwih loba tibatan nu dibidahkeun maka urang tampi jangan jajan 100 mah bid'ah dupi akang sabaraha akang mah 300 aduh isin teuing baru pangarsa mah 300 abdi mangan 100 aipek teh nu ngabidahkeun teh salatna teh ngan 2 malah henteu ieu mah bangun kudu ngawangkong rada salse ya ngawangkongna rada salse meusan ye. Ari Kangjeng Rasul teh ahli salat loba ahli salat saeutik, ari nu sunnah loba saeutik, anu saeutik sunnah bid'ah. Siapa ngomong teh gitu tuh ari Rasul teh salatna teh sok loba sok saeutik, jadi nu sunnah loba saeutik, jadi nu saeutik sunnah bid'ah, jadi nu kudu ngabidahkeun nu loba ka nu saeutik ka nu loba maneh nu bid'ah teh nu saeutik dan Rasul mah loba, jadi nu sunnah mah anu geus kaanteur ta mikir ta lain kuring maksa jelema kabeh kudu 100 ngan nu saeutik cing sadar kieu bahasana manawi abdi menembe 2 itu mudah-mudahan kapayuna abdi ge kiat 100 genah ta ngomong teh tapi lamun cek nu 2 nya nu bener mah urang ari nu migawe 100 migawe nu 2 teh nya migawe teh da monya 100 teh 2 heula lamun nu mengawe 2 berarti teu migawe nu sabaraha geus lah mahi pokona mah ieu mah keur memperkiat pangarsa we bilih leeh barang rek ngeluan teh di imah cek kiai di dinya nanaonan teh ka mana bade ngiring ka masjid naon kitu nisfu Sa'ban berada dinya 100 entong kunaon make entong bid'ah dupi Kangjeng Rasul teh seueur salit loba teh dupi abdi kunaon dicaram loba nya bisa rek maturan aing nu kedua ai Kangjeng Rasul teh mun salat teh kuateun bareuh sampeanana hei nu kungsi salat 100 rakaat nisfu Sa'ban kungsi bareuh maneh kungsi da bareuh tatadina da bisul geus tamah heureuy teh teh ieu kitabna bager ieu kitab dina kitab naon deui uwa dina Ihya Ulumuddin Imam Ghazali jeung Syekh Abdul Qadir menyetel we ayana gunyah ayana ihya gitu ayana ihya ayana gunyah gitu
amalan teh naon dasarna nu sok ngabid'ahkeun amal-amalan kitu teh cek anjeunna teu aya dina hadisna naon cenah waduh jadi panjang deui ngawangkung ya ieu mah keur naon keur padung dengan katerangan mah geus mah tadi ge keur murid TKN mah tong ungut kalingon tong bedag ganginan amalkeun ngan bisi padung dengan keur ngamantepkeun pemikiran ieu perlu ditambah saeutik kunaon ustad make nyebutkeun bid'ah kanu sok salat 100 rakaat malah eta teh dipidatokeun teh ku khatib poe Jumaah di Masjidil Haram wa umroh tiap tahun kadang Ramadan kadang Sya'ban pas wa umroh memeh nisfu Sya'ban malam Sabtu nisfu Sya'ban poe Jumaah khatib di Masjidil Haram khutbah ayyuhan nas i'lamu bi anna as-sauma was salatal khassatani fi nisfi min Sya'ban batil la aslalah bahwasanya puasa khusus nisfu Sya'ban dan salat-salat khusus pada nisfu Sya'ban itu adalah batil tidak ada sumber sama sekali dari Rasulullah. Idih mentenahan diri saya mau wani nangtung dah nah ada itu kiai saya kiai mada takul syekh ngomong naon biar lamun cek manehna ama samita apa kang bener ana samitu walakin litahqiq kalam lamun lamun ana daek nangtung anda anak di basement kebenaran jauh ke imam ke ditu ke khotib waniun sih mengelawan ulama Masjidil Haram ada Allah paling ge katalar Quran seperti tangerap memuncul pengennya tesieun teh jang punten sama-sama kelas dunia sih oge ku dipake keur kitu mah tong luh teuing rek perang lungguh aduh punten tong tarik teuing maknanya oh lain ge da punya nyali hirup mada tekul kemarin ning wa penterjemah jamaah ti Arab terdatang subuh Al-Mukarram ajengan Lukman atuh si wa jadi penterjemah dadakan dadeka teu kudu hese nerjemahkeun mah urang ngadu pidato manehna ku Arab dek ku Indonesia asal kadenge we inti nu diomongkeunana oh nyaritakeun la ilaha illallah ngabahas la ilaha illallah melekpek manehna ungguk-unggukana teu ngarti oh aya siasatna jam ketika jadi rois nasional di NU teh gara-gara nerjemahkeun saya Profesor Dr. Syekh Muhammad Ibrahim mun teu salah ngaranna guru besar Azhar pidato penterjemahna mejen teu bisa neruskeun di tengah-tengah dan dibawa kena ilmu rasa ta jelema tah Syekh di Mesir di Al Azhar jeung Pak SBY waktu kangenana teh keur ngariung harita dulur deui Pak Wahpi ta Pak Wahpi Udin ari cek wa Jawi syirk Jawa Timur tegedam maju eueuh nu wani maju sakitu nu hadir 8.000 se-Indonesia ulama masyayikh udang nasi gede-gede tolok balobana tuh loba jelema eta tuh tunjuk kunaon wa makin nitah ka Jawa Timur cing sopan ari NU mah kakak sulungna teh mun dina film kungfu mah Jawa Timur Jawa Barat mah kakak ketiga ulah Cilanggung Haji Supadi kakak kedua Jawa Tengah orang Pati deket Kajen geus Jawa Timur eueuh nu maju cek wa waset Jawa Tengah maju tegedam cek wa dihareup ngomong maju eueuh nu maju deui wae kapaksa we Jawa Barat ngalenghoe ka hareup
kawas macan tenangan cek tukang nyanyi mah kawas macan tenangan ngaleng hoya dewek karep insyaallah na Said insyaallah saya bantu anda kalam profesor doktor syekh guru besar kalam cuy ngomong i'lamu ayyuhal ikhwan bi anna al-asl fi at-tariq huwa al-mahabbah ila Allah subhanahu wa ta'ala fa bi mahabbatillah subhanahu wa ta'ala yakun at-taghyir fi kulli syai' min al-bakhil ila as-sakhi tina koret kana berehan tina penakut pengecut kana naon kana pemberani berubah-ubah cek orang ieu mah materi manakiban aing kieu atuh ngaduruk-duk manehna beres urang pidato da kaharti kene uang meureun jeung si itu ge ku jelema mah da lolobana teu bisa nerjemahkeun berubahlah suasana muktamar musyawarah torekot jadi suasana stadion bola nu rame surak jeung suit bunga meureun euy Indonesia boga jagoan nu bisa ditarungkeun geus beres wa istamir kalam cinta ayo ngomong deui Prof ngomong deui wa lam ayyuhal ikhwan bil murad fi tariq wal wusul ila Allah subhanahu wa ta'ala ketahuilah bahwa tujuan daripada tariqah adalah wusul pada Allah subhanahu wa ta'ala bla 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 materi orang di dia sok nyaritakeun muki malakut jabarut lahut nyaritakeun wusul mah eta dina tom pan saungka sucianana wusul ka Gusti Allah nganti lu ronde beres ka 3 kalina curing sambil kalam nihayah geus beres ngomong maneh geus sakitu balik deui ka tukang sia urang Jawa Tengah Jawa Timur mah mentak lamun jadi kiai mending di Jawa Tengah Jawa Timur gancang mulia jelema sangat hormat ka ulama komo ka ahli ruhania Jawa Barat mah tepati nyahueun nilai jelema komo Sukabumi mah lancarna kana pasea silih dagor kabisana teh parebut hakaneun ya mana nu menang gede eta nu seuri sorry ya punten mudah-mudahan lain mau ngahuapan maneh komo Madura ai beres kuring ngaleng hoy balik deui kuring diuk anak korti nu sasalamat nu kana leungeun ka tuhu teu bagian nu kana kencak kana cumi anu kana suku musuh cukup sebel aya rengkenek meong ari kemampuan ucing begeng naon hadiah ketika saya di Lirboyo sedang ada acara dengan Pak Surya Dharma Ali saya dapat telepon Kiai di mana saya sedang di Lirboyo Kediri Pak ada apa mohon sekarang ke Pekalongan ada apa dimohon datang sekarang bawa kendaraan enggak bisa saya jemput nggak usah cik anu pak bos biasa orang itu baheula na gitu tukang kuli bangunan jeung loba pan Ihwan Pak Budi di Solo telepon ku anak siapkan mobil siap mobilnya si horeng teh dilantik jadi rois nasional cenah ieu jelema bodoh teh kenae si Cepot jadi raja ngaranna si Cepot jadi raja atoh teuing entong di bere pangkat nu kitu mah dinapikeun teuing ulah tuh geuning alhamdulillah tah uco ek naon uang ngomong make jig-jigan kadinya keur nyaritakeun kumaha Allah ngised-ngised jelema man tawadhu'a rafa'ahullah mun urang boga sifat rendah hati daek kumaula posisi urang apa posisi urang mah pelayan walain guru walain mursyid walain pemimpin wajajan mah pelayan tah ilmuna tah tempatna tah daharna tah bantalna tuh jalanna rek balik mucigae
Kamunya di halangan. Urang mah sebagai pelayan. Taya hadis ini tadi. Jadi boga ulah boga anggapan yen asal eueuhna Bukhari lalu dianggap tidak ada hadis. Ya ilmu usul fikih ya, ilmu mustalah tadi saya ngomong. Banyak orang yang ketika mencari di dalam Bukhari 7.500 hadis tidak ditemukan hadis dalam Bukhari, dicari di Muslim tidak ditemukan dalam Muslim, maka cepat orang memutuskan tidak ada dasar dalam hadis. Kaharti ngabid'ah-bid'ahkeun amalan ahli tasawuf teh kaharti da manehna teu manggih hadisna. Model zikir ba'da salat. Sekalian ya ke ahbab ya, ke ahbab tabligh untuk Jawa Barat saya mohon jangan membiasakan habis sholat langsung taklim. Bahkan orang menang beja di parung kuda, mana orang parung kuda angkat tangan. Tuh, Haji Asep, ayah masjid nu tibareto geus dipake dikir tarekat, tarojole ahbab tabligh modalna ajengan jajan geus ka tabligh anu. Maka ihwan dikir kudu ngiluna tablignya, eta aya keneh silih bedol kitu tah dihanap teh. Puguh ku anak keur dihijikeun maneh keukeuh hayang. Menang we peluang di masjid eta. Jadi sok langsung bener teh ji. Ungeuk tuh. Kada ya, hei. Nah, tabligh teh jadi nge-sharekeun dikir. Lain kitu kada. Ulah kitu-kitu deui ulah. Set keberatan. Namun ngadenge orang tabligh medol jelema ti tarekat di mau geus dibawa ka dinya dipengparkeun tina amalan tarekat. Seminta kepada ikhwan tarekat di mana wae nu ti Suryalaya mun aya ngajak-ngajak anu ngajak keluar dina tabligh bebeja heula ka uwa nya. Sabab di Suryalaya uwa salah seorang pemimpinna bebeja heula. Assalamualaikum wa iya abi aya ngajak keluar saha nu ngajakna ka mana kaluarna sabaraha poe kumaha pengamalanana kitu teh pangarsa punten ieu perlu jelas bisi ngareol ieu pagawean ku rek dihijikeun ieu kalakas cilik kitu we atawa sabalikna aya ahbab tabligh nu geus daekeun ngilu diajar dikir atuh cek nu balik tarekat teh geus aya mah tong ka mamana. Deui ya jadi seruana ya. Kalau bukan saya nggak berani ngomong begini Pak, sia nyinggung perasaan beureun. Ai saya mah tarekatnya ho aslina, tablighnya ho aslina. Lamun teu akur jeung aslina ikhwan Suryalaya. Jadi dawuh abah iraha abah ngomong gitu. Nah, ayo he dipake modal abah. Kade ulah. Ya saya minta tartib. Lihat di Nizamuddin, lihat di Rewin, lihat di Markas Bandung, leres pamarsa. Tiap pada sholat satu acan talim naon heula? Dikir dulu. Kada Sukabumi ya. Dua markas kaler, markas kidul. Lamun ahbab tabligh beres sholat langsung taklim eueuh wirid, ulama dengan mudah mengatakan tuh tehnya Wahabi kusabab ninggalkeun wirid. Ulah sok hayang tampil beda jeung ulama. Justru tabligh lambat di Sukabumi karena rengang dengan ulama. Kunaon ulama jadi aramungan ya teh sok kitu. Tah ayeuna ketua ulama na tingali praktek di nagrog najan ngilu kana tarekat najan kana tabligh pipa seaeun di dieu da teu aya perubahan teu aya nu dipiceun teu aya. Ikhwan Suryalaya kusabab ti pusatna ti ditu langsung ila hadrati lamun nanya nu subhanallah teh mun siga neulegang garangan loh
Gerit naon eta? Ti dituna gagabah kukuring teu dicarang nu langsung kana la ilaha illallah make dalil yen amalan sejen geus dicakup ku la ilaha illallah. Subhanallah alhamdulillah Allahu akbar geus dicakup ku la ilaha illallah. Geuning diajengan jajan mah biasa bae diamalkeun kabehanana. Istighfar la ilaha illallah wahdahu la syarikalah jeung sajabana. Subhanallah alhamdulillah Allahu akbar deus heula ka guru agung pangersa abah da abdi mangabina NU masyarakat di abdi mau upami langsung teh sok seueur picarioseun kedah kumaha abdi ikuti bae mursid urang mah bijaksana kahanapna sok keras pamatuk teh ieu teh da tabligh sarua asli nama bijaksana ieu kahanapna ieu biasalah guys pedagang asongan sok perang di pabrik nama tak aya pakai truk tala gudang garam jeung di Samsu sama-sama aja jalan di hana perebut pelanggan itu rek amek ka saya pek maneh paling bulan hareup moal ka dieu deui merenda belik punung di omongan kitu mah hek bae ngan maneh ku yang disebutna iblis sebab jelema mung dipapatahan nya saya kudu eleh ku si lain mung aing mangelehan wae lamun dibawa kana bener daekeun kuring geus katina mah tong dicara di pasantren ieu mah ratib hadad diamalkeun tiap jumaah isuk ratib hadad pan warisan ti Mama Tipar ai Mama Tipar teh sobat Abah Anom putra Abah Anom di pasantrenkeun ka pasantren Tipar Kang Haji Kankan Kang Haji Dudun di pasantrenkeun ka Gunung Puyuh Pak Nyen di pasantrenkeun ka Gunung Puyuh Sukabumi jeung Suryalaya teh geus tiba heula tokohna mah deukeut ka dieuna keun we anak injo menang rada beda pikiranana deuh ieu mah ngomong genah saya teu genah maneh we ngomong ieu mah uco ai kieu teh ngaranna operasi kusabab penyakit maneh geus teu beunang ku bodrek paramek oskadon geus teu neurak puskesmas teu neurak rumah sakit daerah geus teu neurak wayahna we ka Hasan Sadikin digorotot ku aing kocok pikeun penyakitna Isra Mi'raj jangcong la ilaha illallah di dieu mah diamalkeun ratib hadad mantak ulama NU nalika kuring diajar tarekat teu aya nu nyalahkeun ada cenah jajan mah teu ninggalkeun nu biasa poe salah satiap subuh ratib naon ratib atos kamari ahbab teh Bapak Haji Ajat kaleresan Habib Muhammad Al-Attas Tiriad rombongan jamaah tabligh nu Tiriad kamari ngariring we dalikir ngariring kom Habib betul Al-Attas turunan Rasulullah Masya Allah poe naon deui poe Ahad geus kadenge deui teh cenah di masjid nagrog geus ngawih deui wae naon teh burdah boro-boro di kalangan Wahabi di orang NU ge burdah teh 3 bet we rutin teh mulaya sholli wa salim daiman abada wal habibul ladzi turja syafaatu ya rabbi bil mustafa paragi tawasul di mana-mana pada jarah yang diijabah nagrog mah 172 bet na dibaca kabeh ku santri bari santri ge sentak sengor teh da amek meureun loba teuing panitah Ustaz Dede rasakeun kumaha kunaon Ustaz Dede deukeut jeung habaib pan ti dieuna geus dididik kana ratib segala rupa teu boga musuh santri di dieu mah sabab teu dididik one way teu dididik sajalur ieu epang benerna tara kuring pancek tambeh tadi logor ulah sereg ieu mah boro-boro naliang jarum nali lawang pantos sereg geneh wae mah boro-boro jeung lain ikhwan jeung ikhwan sorangan ge pasea nanaonan kitu mudah-mudahan ya obrolan manfaat amin artinya kasararea aduman nis aya Rasul Nabi Muhammad sabarhiji hiji ari urang loba di Rasul mah hiji aya kabehan nana di urang ongkoh lobaan tapi kekurangan
mendak perlu di Allahu Akbar. Wah yakin Allah ningali gagawean si Jejen, mudah-mudahan cek Allah ngadawuh bener si Jejen sing kuat si Jejen berat ngahijikeun kelompok nu geus 10 tahun boseng serang pajiing jiing we silih jebean silih upat rek kabeh ku ajengan Jejen dihijikeun nara sugane berhasil wa nyokot waktu 1 tahun deui Bapak Haji Ajat 1 tahun deui wa nyokot waktu make timing wa oge lamun katenyo geus katenyo anu geus getol dikit tapi sakali-kali daek ngomean diri keluar tanpa robah amalan halus euy nu di Al-Azhar tabligh geus nurutan pusat Nizamuddin Rewin Temboro coba orang pola Temboro gerak komplit di Temboro kamari uang ngahaja nyana kerencang pengurus MUI dan dari pemerintahan 11 orang tempo ahyu kaditu supaya orang telieur ku beja sabab eta kelompok teh loba nu nyanyalahkeun gidig uang kaditu ieu masjidna bilih lepat abdi Bapak Haji Ajat wartosan mun teu lepat ieu ditungtung ka tungtung teh kana 200 meter gitu aya nya jadi mun ieu kaditu 40 limaun ieu lah panjang masjid dong kaditu limaun ieu lebarna mah hampir sarua 30 teh ieu kiai nu tukang mimpin tarekat teh ieu kiai saha ngaranna poe ka teh mimpin tarekat di ditu Basirun ya Kiai Basirun tuh ieu naon deui wae uwa awas ahbab Sukabumi itu wajajian teh ngomong teh di luar pagar di dalam pagar bisi ngarasa di pepatahan ke orang luar Pak Haji aja telah nyarios ayo uwa teh posisina teh itu posisi naon babantu di tabligh teh apa jadi orang luar nu teu meunang ngritik teu meunang mere masukan atau memang diperlukan bimbingan mangga Pak Haji ngadeg di sakedap makadinya supados dijelaskan sebab beliau salah seorang bidan pemersatuna ieu geus diajar dikirna mameh uwa murid pengersa apa ieu mangga alhamdulillah pemirsa syukur karena Allah Subhanahu wa taala sakumaha didugikan we kedudukan uwa sarta para ulama oge para ajengan sadayana sudah ibu-ibu di tabligh adalah pembina tabligh yang mana punya keinginan dalam perjuangan mempersatukan umat. Ini sapagoda yang tersarang apa yang diinginkan oleh Maulana Ilyas rahmatullahi. Allahu Akbar. Jadi itu kedudukan UA. Jadi UA itu adalah milik umat, bukan milik orang tabligh saja, tapi milik umat. Nah, ini senantiasa saya sampaikan kepada teman-teman ahbab di mana saja di lingkup Jawa Barat. Kemudian juga dari Bandung sejak saya aktif belajar lagi di pengusaha UA di dia bulan demi bulan setiap manakib 2 atau 1 mobil selalu datang orang-orang baru dibawa ke sini. Itu teman-teman ahbab yang terutama ini Pak Ajengan Zakir juga Pak Ajengan ini salah seorang tokoh tarekat di tabligh ya Pak ada Haji Usman Pak Kiai Haji Usman ieu wah mangga nyangem itu kumaha orang ieu nyamungkeun tabligh tarekat jeung pesantren teh ajengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwan sadayana nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah tasakur bi ni'mat. Wirena pribados nulinggihna aslina di Desa Cibarengkok, Kecamatan Bojong Picung, tangtosnya Ciranjang Cianjur. Pribados
lebet ka natorekat di tahun kirang langkung 80-an langkung-langkung punini pribados di Ciranjang malah sok sasarangan sareng Aang di Cianjur enten malah pribados dihitan teh ku Aang. Allahu Akbar. Aang di Ciranjang. Oke, alhamdulillah tasakur bi ni'mat kalayan pribados waktu tahun 2000-an lah kirang langkung sareng ajengan Komar anu aya di Jati kalayan kirang langkung aya 13 ajengan ngoreng-rengan di MUI Kecamatan Bojong Picung kalian dicana ka Abah ka Tasik di antawisna ajangan Ahmad. Alhamdulillah tangtosna dugi danget ieu wabil khusus di Ciranjang Bojong Picung kalayan ikhwan tarekat Suraya kalayan tos menyebar khususna. Namun pribados linggih di Bandung sakumaha tahun 78 kuliah di Bandung dugi ka danget ieu sehingga ngaulang di salah satu perguruan tinggi sekolah tinggi ekonomi mun Bandung. Kalian mungkin di Bandung oke sukses sarengan perinten sareng Ki Haji UU Sanusi oke mohon sareng Pak Haji Arif Al-Ikhwani kantosna alhamdulillah atuh pribados oge ka taskil atanapi ka ajaku ajengan Haji Mujakir di naraga mohon ngamakmurkeun atanapi amal masjid khususna sakumaha kumaha supados urang jantan ahli masjid margi sakumaha firman Allah Subhanahu wa taala dina surat At-Taubah 18 yen masjid-masjid nu aya di alam dunia ieu teh nyata ngarupikeun rumah Allah anu senantiasa wajib kedah pisan ku urang di makmurkeunana sakumaha makmurna Masjid Nabawi oge sakumaha amal-amal masjid dakwah ilallah ta'lim wa ta'lum ibadah zikir hidmat disampurnakeun ku silaturahim oge tangtosna saatosna pribados mohon diajak teh mah pasti ku ajengan muzakir deui mohon sakumaha dina raga mohon naon taklim atanapi hayong terang pengembangan atanapi amal dakwah tabligh sehingga pribados dicatat oge alhamdulillah tahun 2011 ya ke India, Pakistan, Bangladesh. Alhamdulillah kalayan mohon biasa istininggu guru dakwah India, Pakistan, Bangladesh malah sareng rombongan profesor di antawisna mohon Profesor Dedi dekan Pikom Unpad oge Suryono Sagir mohon di Unpad terus dekan mohon farmasi oge Unpad sasarangan oge waktu harita soksanos anjeuna 40 dinten tas ternyata reres pisan sakumaha gending subhanallah urang ngarupikeun umat muslim di neraga pastabikul khairat bagaikan dilombakeun ka Allah Subhanahu wa taala alangkah rugi pisan upami di neraga ngalaksanakeun atampi amal agama upami teu soson-soson di neraga urang mohon ningkatkeun iman urang ibadah urang ka Allah Subhanahu wa taala wabil khusus tasakur bi nikmat urang didadangat ieu atau hingga sangat ieu kalayan bimbingan guru-guru urang mohon pangersa abah oge uwa sakumaha urang subhanallah bagaikan murid-muridna bagaikan soson-sosona nyaah deudeuh welas asih pikiresona guru urang sadayana sehingga tasakur bi nikmat urang dina hitanapi hingga dangat ieu tiasa janten ikhwan atana muridna tangtosna mudah-mudahan urang kalan istiqomah sakumaha deui urang parantos naon tos di mohon tos dipaparinkeun ilmu demi ilmu tinggal amalna ya amal anu kacida mulia sakumaha kalimah iman jadi du kalimah thayyibah bahkan kalimatul jannah bagaikan nyaah deudeuh welas asina guru urang sehingga insyaallah urang baris
sakuma parantos dipaparin ilmuna kanggo lebet ka surgana Allah Subhanahu wa taala nyata ku kalimatul la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakitu pengintan dua nu kapihateun jazakumullah khair. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Haji Usman hatur nuhun tuh nya kiai nya dosen intelek nya supi nya mujahid. Jadi komplit rajin bari sibuk di Bandung tiap bulan ngersakeun ka dieu. Kuring mamalah ka markas di Bandung can dina waktu malam markas paling malam ngaji ti mamana subuh sok ngilu salat subuh. Sanajan kuring geus kasebut disebut pamimpin tetapi diajar kieu lamun boga budak gering kolotna sok neangan naon malahanan tepi ka turun gunung unggah bani ku hayang budakna kumaha ari ajengan jajan teh kunaon menang sok aprak-aprakan ka ditu ka dieu neangan piu bareng keur maneh ieu dieceskeun sabab ieu jelema gering ripuh keneh wae buktina masjid can pinuh-pinuh ari kahoyong Allah eta teh masjid teh pinuhna saminggu sakali sampoe 5 kali buktina poe ieu pinuhna masjid saminggu sakali sapoe 5 kali geus cocok jeung kahayang Allah encan ari surga nu saha hayang kumaha mun ceuk nu bogana teu cocok ada asup jalan tukang mau disajak dikir teh paragi ngalawan nafsu ngalawan setan tapi ku dikir hungkul encan pinuh keneh masih teh kudu aya nu wani ngagiringkeun wani ngagi coba ngomong sararea bismillahirrahmanirrahim Kang gugah ka masjid saya balikan ngomong gitu sekali deh alah sekali deh bisa tuh mas santren heula ge bisa asok tara gitu tiap subuh nyaeta sete bisa tapi tara aku udah eceskeun lain tuh bisa ngantara terus orang Korea ini penyakitna kunaon bisa-bisa tapi tara dia tuh ngomong pere otakna kumaha ngajawab di sana ongkoh bisa tapi kusabab sieun dicarekan kudu digeingkeun nomor kedua sieun dilaporkeun ka polisi bisi dianggap ngalanggar HAM batur keur hees digeingkeun batur keur ulin nonton TV diajakan ka masjid bisi disalahkeun kitu kumaha carana miceun ka sieun mamaneh we arek kieu atuh teu sieun eta teh henteu leungit penyakit itu teh leungitna teh nu kitu mah lain ku pengetahuan tapi kudu ku latihan da ua oge dina grog wani sote mawa motor murilingan ka ganggang ngageungkeun subuh tika subuh tilu lantai di masjid ku wani hanya cenah ajengan jajan mah wanian teu cara ajengan sejen mah wanianna teh dina mimbar ayuhan nas ittaqullah pek sia teu takwa ka neraka sia nya kade aing nyekal tumak kieu nyaho dicekal tumak teh tapi teu dialungkeun henteu ngawaroknya hadirin sakitu hatur nuhun wassalam beres Kang ning diajakan tina mimbar teh jelema teh armungeun keneh wae heuh bade gaung jelema na tingkelanan ngajakna can cukup kudu teang ka tiap imah diteang ka tiap imah dina grog teh tak tika aya ratusna subuh santri diteang ka kobong
ai santri mah teu pati hese euy ngadehem we hareupeun kobong da telekeun dehem gua yeuh dawuh santri nu dehemna sarua jeung guru mah wah anu ngagejebur tuh kakulah aya nabrak tong sampah nubruk tangka jauh tuh belah lebak lain hari dah bener saya tidak kita ieu jadi ajengan kita keur di dieu baheula meureun da ayeuna ge galak manehna ka murid teh balas dendam cenah baheula gua galak ka aing galak ka santri we gae lah sal bener we galakna sok masyarakat deheman ku ajengan lain ku maneh gua teh ngagidigep ke belah pasir ka tatangga tidaikeun bunta malah rajin nu teu pati wawuh mah kana dehem ajengan bari dibuka teh ganeng goblok beda antara santri jeung ai santri mah datang ka kobong derek tunuk ka guru baru tetunuk eureunkeun balikeun ka kolotna sok masyarakat teu niat tunuk ka ajengan henteu malahan niatna ge hayang ngaweuhkeun ajengan bersaing jeung ajengan malah komo ajenganna miskin mah dibere ku manehna ajengan teu wani ngomong ajengan ajak salat sia teh aduh moal mere diudud kana engke ngosom aya kitu aya mayoritas denge nyaho heueuh ajengan jojian teh singa podium jago pidato 4 jam 5 jam ngomong kuateun aing ngajak ka imah mah teu wani anak teh kumaha carana ieu miluan ya anak teh sok miluan diajar kalemur batur ngiclik ke orang kos kitmir teh anjing ashabul kahfi ditanya anakku Amirna bapak siapa namanya Abidin panjenal Abidin jajana teh disebut Abidin teu wawuhun ieu ka urang bapak dari mana Sukabumi pekerjaan kadang-kadang tani saya mah kadang-kadang dagang apa aja lah pekerjaan bapak ngambil tugas apa nih dalam tim hikmat bagian masak gina masak bari nelekeun dek oh gitu nih ngajak teh gitu dipraktekkeun di lemur ieu di lemur ieu mah nanti cara manehna teu make dadepengan di lemur dewek ieu wah make motor nguriling make speaker gugah ke masjid wah yeuh wah hayu ke masjid wah kan baik galak di lemur dewek ieu ngajak gelut ke aing mah tara pernah hele da gelut ge tara tah ucu kikilan teh ku anu mah geus dipraktekkeun di lemur sorangan bukti tapi ka di lemur ieu daekeun ratusan subuh masyarakat alus goreng nagrog hungkul atawa kudu sararea wani henteu latihan entong atau ngilu jeung uwa latihan 3 poe arek tong sok teu ngomong insyaallah kitu leungeun ataekeun insyaallah ngomong deh arek can bisa insyaallah we teu bareng renyut mana mah bareng euy lamun uang aja ka maneh urang latihan yuk nah kitu naon hese ai uwa sabaraha poe sakali sabulan 2 kali uwa mah Jumaah Sabtu Ahad tu tembok ka garasi eta hartop sadua-dua di bagasian luhurna keur naon teh uwa kahiji keur mawa panci kadua mawa beas katilu segala rupa nah kunaon uwa ieu mah cara dakwah teh make kudu babawaan ngarah teu ngariweuhkeun pribumi eta geuning uwa mawa mobil gede hiji santri eta geuning hartop nu sejen ge dipake jamaah bring 5 mobil ngadon ngendong ngalatih orang dia di lemur batur supaya balik ti ditu jadi warani peceng hole ta jelema nu wararani aya 10 mah ieu mah gambarna
5 paling kita geuning eta belah mana teh jelema eta anu ngaran yang merasa namanya Wardi salaki iya nangtung sih mana ewa oh di luar ada di jero hese wudud Kapi bibi tetep pemajikan teh anak Haji Syahir naon gawena jelema eta tiap jam 3 adzan awal bisa 7 tahun koronyoh ka masjid ya ting tamat ting teu SD ge budak teh budak ting lah najan bodoh ge aya kadaek jihad mah cara sahabat Badar piraku teu ka surga sasugana daripada pinter bedegong ya mau tulus ka surgana mending keneh pinter getol dan daripada pinter bedegong mending bodoh getol gitu dengekeun ai subuh geura di dieu Allahu Akbar Allahu Akbar dengan la ilaha illallah nanti 2 kali ngamekan sih teman la ilaha illallah wajejen eta tara dicaram adan kitu paduli teuing nu genah eueuh lah eta we jalan wa mah patokanana pasukan Badar angkat tangan nu aya niat di masjid masing-masing adzan awal jam 3 insyaallah teh jaga ngacung mah kieu kosi unyi pentingna kawan tabligh sharing pengalaman ka urang ngarah etana Haji Supadi menempo langsung di mana teh Cikampek itu jelema nu di imahna bala leunghar pengusaha Cinggaloler dina karpet anu ipis tilu peuting ngarah teu ogo wae ieu mah ngomong-ngomong saeutik mamamna mana amplopna sabaraha engke balik mawa hayamna make turubuk entong ngalebokeun dah ada di kalangan ikhwan ge ning maneh teu datang deui kana manakib di anu da hari tangan ku dibere 15.000 lin ke ojek ge teu mahi geus ieu mah malam ieu mah malam heureuy ye wa malah tapi nyaan heureuyna apud kumisna gede almarhum sapopoe direktur bubur ayam tah ieu tauna ieu apartemenna ieu kumis badak tapi eraan naon tugasna menjelang jam 3 burit gegeroan ti masjid kusabab ti handap tas berean bubur naik ka loteng ke tingkat 2 ke masjid ngahega assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh para wargi sadayana baik nu di kebon baik nu di bangunan baik nu di sawah kos babinsa ngomong make baik supados sadayana liren heula berjamaah hasar wassalam sakitu ae ngomongna coba turutan hayo para wargi sadayana jam parantos jam 3 sonten nu di dararambel liren heula nu di barumi angkat ke masjid berjamaah wassalam diulang wahai guys nggak bisa lah para ahbab kahayang uwa mah ahbab teh di tiap lemur teh ngahirupkeun makomi sakali-kali keluar sabulan 3 poe sataun 40 poe 4 bulan memberen sabaraha tahun sakali umpamana nya geus latihan di luar teh lemur hirupkeun ieu mah geus latihan keluar teh leungit teh ka mana ngaji tara aya berjamaah tara di lemur tamun kitu mah teu kahartieun ku ulama mah Mayo teruskan tak ngomong teu kahartieun komo bari anak pamajikan teh ditinggalkeun ka talangsara kurang bekal budakna bantarea
ngurus ngejos we keluar kemana-mana mun kitu teu kaharti terus terang ikhwan tarekat kok narek ditahan tong milu mun kitu sebab tungtungna manakiban di lembur maneh jadi pereo kunaonnya manakiban di Ciracap eta menang urun apaan eta cenah ngiluhuruy awas ya anak bargeuning malam ieu mun ikhwan tekiin milu tungtungna amprung-amprungan poho kana amalan ti guru mursyid saya keberatan ulah lah diajar hurufnya ka dieu jeung saya iqomah ngaranna nya di dieu we di dieu 3 poe dilatih ku anak tapi lamun mawakna bijaksana teu aya tarik menarik teu aya yang menguasai hayu bebarengan siap saudara gitunya kadenya ya pait anak ngomong ka saudara sabab anak geus tahun dia membantu di mana di Meni ku Jawa Barat diperyogikan malah payakumbuh Pak insyaallah saya Juni lah sebelum Ramadan mungkin ke payakumbuh ke Padang ngabantu margi di ditu seueur ulama tarekat anu can nyambung jeung tabligh untuk kerja spesial mah dokter spesial nu diperyogikan punten nih da ku pembicara biasa mah ngadurut tuh teh ngadalil teh nyambung henteu ku budak ieu nyambungna syariatna wayahna we da dokter spesial pemikiranana tuh bisa diheureukeun si Sodik mana jawabanna aya eta kopiah maneh ti SBY atawa ti Amin Rais kebelah tong ditanyakeun ti partai mana da pamere eta diingu ku wajejen alah jelema penampilan model kitu pasukan Badar wa antum adillah hina sederhana rendah tetapi jihadna da teu wani ninggalkeun berjamaah jelema imahna ge mun ditajong ku hayam ge ngajungkir tawadu sabar eta nyangeyeng gitu kan baju teh dikancingkeun janggot nanti 13 bisa hayang nyaho we nu disebutkeun nagrog Kiai Haji Jejen nu disebutkeun Rois kekeluargaan ulama Nusantara ketua syurona ieu jadi najan apruk-aprukan kalembur batur ilmu sorangan teh diurus mah pika pitaun batur anak mah keluar asok lemur urus kada iya Pak Haji Ajat ini petunjuk dari Nizamuddin kan menghidupkan makomi itu aham tujuan keluar teh latihan hirupkeun lemur lamun tabligh geus sajikan di Indonesia sakumaha aslina moal aya nu nolak bapa moal akidahna ahli sunnah wal jamaah asy'ariyah sifat 20 fikihna Hanafi atau Syafi'i tasawufna Junaidi tarekatna 4 eleh urang ge aslina lamun orang Jawa Barat ahbab tabligh mungkin kana tarekat anak tanda tanya ngilu ka mana maneh da asli nama gitu tos Warsa apakah saudara ingin tahu perusahaan beliau? Boleh, inilah wilayahnya kita bulldozer kebo nangtung Warsa di luar deh gawe mau mana nangtung mana tuh nangtung tuh hanapeun rangkai jelema ti isuk ti kaduhur nyamut ti duhur ti kabur asar narik ngangon asar ka magrib neangan jukut keur kebo opat nanggung jarami menjelang magrib. Urang tanya punten mudah-mudahan teu karana ujub ieu mah keur nyaritakeun di ajan berjuang perpaduan antara pasantren tarekat jeung tabligh ku ajengan jejen dipraktekkeun di lemurna sa
janggotan kene maneh nangtung jang janggotan kunaon make ngu janggot pan ku batur disebut embe ai jawabna teh wa eta we sunnah nupang rendahna modal migawe sunnah nu sejen mah kudu meuli siwak kudu ai janggot mah da jadi kusorangan cenah heran ari tabligh make janggot disebut embe ari Kiai Hafid Usman ketua MUI Jawa Barat tiba heula janggotna panjang abah nu ngaguguyon mun maneh papanggih jeung Rasulullah ngamarukan Rasulullah dugul kitu kadenya nu kitu-kitu wae mah tong sok jadi nyang serikeun ka batur punten ieu lain melaan sambeulahana ari haqo yang benar-benar suwarsa ari dahar beurang sok jam sabaraha keun cenah ngajawab sa maneh teh capek ngurus kebo nyamut neangan jukut keur nyatu kebo unggal poe dahar beurang jam sabaraha tara dahar beurang na dahar isuk maneh jam sabaraha jam 4 memeh subuh da sahur dahar sore jam sabaraha otos maghrib we cenah da puasa sabaraha poe maneh puasa bari ngurus kebo nembe 5 tahun tah urang nadrog teh sok poyok 1 juta kali nu moyok nu moyokna tukang nyatu ku aing diseurikeun dewek mah geus memperdalam ilmu luluhur kunaon setenya capeanan maneh make kudu puasa man tahun-tahun hayang deunghar lain imahna teh nya make kaca teh imah maneh teh kacaan eueuh masya Allah abdi mah sanes kunaon pangarsa uwa abdi mah daek saum teh ninggal uwa sakitu repotna ngurus pasantren ngurus santri ngurus umat ngurus majelis ulama tapi uwa geuning teu eureun puasa ukuatan mikiran naon deui imah gede mobil puluhan ke Mekah tiap tahun zakat beas geus mampu zakat duit geus mampu tapi kunaon puasa wae mikiran umat teh iraha ieu hidayah rek turun iraha pantolangit rek muka iraha pasukan Allah malaikat nu mantuan Nabi Ibrahim diturunkeun keur mantuan yang hareupan kafir ayeuna iraha pasukan Allah malaikat nu mantuan Nabi Musa ngelehkeun Firaun diturunkeun deui keur yang hareupan Yahudi ayeuna iraha pasukan Allah nu mantuan Nabi Daud da ayeuna teh laleungih keneh di alam langit eta malaikat teh kunaon euy can lungsur wae can aya nu mangmukakeun pantona jen Gusti bukakeun atuh tiba heula ge ku aing geus dibikeun kuncina ka sia buka ku sia ka dieu mikir we mentak saya dionang tabligh ka mana-mana dakwah ka mana-mana tarang hargakeun iraha anang ngucapkeun heug asal 30 juta tara kunaon daek keneh ngayakeun manakiban punten lain ladang dolek ngaleutik biayana lain berpikir aduh segitu 10 juta sebulan segitu 10 juta sakulan kumaha atuh mikiran hidayah susugana nular riadoh dikir di dia 3 poe da kudu dikaulaan najan teu menta disuguhan tapi saya pilih bumi tuangna maghribna jeung segala rupana nanaonan uwa lain kieu doakeun nya supaya uwa mungkin beunghar pangwiridkeun ku maneh henteu euy dikir ratusan ribu euy bukakeun pantolangit bantuan Sukabumi negakeun syariat Islam 13 tahun ieu mah keneh wae jeung saha atuh anak teh jeung saha kawan-kawan di majelis ulama tingkat kabupaten teh 80 urang lain ngupat nu daekeun sapemikiran jeung anak daek aprak-aprakan ka lembur-lembur teu leuwih ti 5 tidak 80 pengurus barisan anak tapi ke tingkat desa teh 7.623 pengurus tapi ke tingkat desa teh ayeuna keur ngagerakeun ISDI lolobana kacamatan ya mah ayalah aya 20 mah geus gerak aya
sakacamatan 25 masjid mah tos aya Pak 500 mah dina jangka 3 bulan tos bergerak tos aya nu berjamaah subuhna kawas Jumatan angkat tangan warung kiara mana hadir teh tu warung kiara tuh geuning tu warung kiara mana pamegetna mana teu katingal ieu belah mana warung kiara na cu ubrug caket Cikamplong udah teu di wilayah Cikamplong Mekarjaya aya 4 desa bergerak sadayana jamaah tabligh datang MUI siap bing Masya Allah wa dirucutkeun Cipanon jeung ajengan Mubarak lintuh ilmu pasantren bersatu jeung zikir tarekat bersatu jeung tabligh ngurus lembur alhamdulillah ajengan Tantan kumaha Cianjur mulai bergerak kecamatan Cikalong tos sabaraha masjid bejanan nu rada onyoy geus aya 5 masjid sa Cikalong kabeh anu nyambung ka UA mah bergerak kabeh arek make label tabligh please beger bitung teu make label tabligh iqomah we isdi pek ceuk ana ge mun teu nasi sangu mun teu sangu kejo mun teu kejo sego mun teu sego rais naon gitu da eta keneh alhamdulillah ieu ngaji penting ceuk ana mah ting ceuk batur mah urus tangkal cau buahna bijil sorangan urus buahna jadi diajar dikir teh diajar tabligh teh supaya ningkat takwa geus takwa pasti barokah nu geus ngudag-gudag barokah takwa teh diurus hasilna teh beberkahan hasilna teh eta wacana bejana tarekat jeung tabligh besok ninggalkeun duniawi urang jawab ayeuna kunjungan ka pasantren Temboro pasantren Al-Fatah Temboro Magetan Jawa Timur wa karek 5 kali kadinya pasantren luasna 100 hektar santrina 11.000 rata-rata nalar Quran umur 12 tahun 15 tahun katalar 30 juz hadis Bukhari Muslim Abu Dawud Tirmidzi Nasai Hakim genep kutubus sittah diaji 2 tahun tamat santrina Indonesia Malaysia Singapura Thailand Brunei sareng negara-negara lain ari eta naon UA ieu teh gudang koperasi gaduh 3 gudang koperasi gudang nu ieu 13 kali 80 meter 2 kali majelis ieu ka ditu maka dihitung keuntungan koperasi per minggu 200 juta maka ustad-ustad di eta pasantren saminggu sakali ngabimbing pemerintahan ngabimbing masyarakat ka mana-mana teu meunang ngenta amplop ongkos kanu didatangan sabab geus dicukup ku pasantren jadi mun di Sukabumi aya nu nyebutkeun diajar tarekat atawa diajar tabligh teh tinggalkeun dunia antep anak pemajikan kata langsara teu akur jeung pusat maneh dengekeun ajengan jajan wani ngomong kieu nya tuh siapa ini inilah Gus Beb Gus Ubaidillah rayina Kiai Hujairon ini rombongan dari Sukabumi Syakban itu nalika ijtima di Cianjur kedana rombongan suro ka Bandung dikersakeun kiai nu hiji mah nu gaduh pasantren ieu keukeuh hoyong ka Sukabumi nu disebutkeun Al Mukarram Kiai Haji Hujairon Gusron disebutna ta ieu mantenna teh padahal rombongan mah ka Bandungnya ayeuna keukeuh hayang ka dieu ngobrol jeung UA 2 jam timiti ngobrol nu dohir teh ka urusan secret bahkan beliau naroskeun tentang muraqabah ka Ustaz Asep Mahdi itu apa muraqabah itu begini ada referensinya enggak ada referensinya apa kitab yang diterjemahkan oleh kiai sendiri mana kitabnya disangakeun kitabna UA hormat ka anjeunna sabab anjeunna pembimbing nomor 1
tabligh se-Indonesia. Kunaon anjeunna make hormat ka uwa nu bodoh? Sabab anjeunna uninga uwa salah seorang rois di PBNU, sedangkan beliau adalah mantan pengurus Nahdlatul Ulama Kabupaten Magetan. Uwa pengurus NU nasional, beliau kabupaten di bidang dakwah. Mantenna tokoh nomor 1 nasional, uwa Ahbab Sukabumi. Jadi genah saling hormat euy. Ruhamau bainahum. Beliau tidak malu walau beliau alumni Madinah, alumni Mesir, boga pasantren sakitu gedena. Pok kakuring as'alukal ijazah, a'tinil ijazah. Kiai, ijazahi saya. Gus, tak berani. Ijazah apa? Saya orang bodoh, Gus. Ijazahi saya. Gus margi langkung ti 3 kali, maka pribados bisi kaasup kana katimul ilmi. Padahal beliau mursyid Naqsyabandi Khalidi Mujaddadi. Wa wakil talqin, lain mursyid. Maka cukup bahasan aja tuh kak kobil tuh masa gitu mah di level jenderal mah Pak teu kudu ku bahasa panjang lebar, kudu dibelel-belel di pelajian henteu Kang, cukup ku kicup ge. Beliau minta selalu kali jasa atau kapaksa wanu bodoh aja tuh kak kobil tuh nangkep. Terpadulah ya Naqsyabandi ya Qadiriyah beliau. Izin Allah bulan Ramadan wafat, Sya'ban tengah sasih ka dieu, Ramadan awal wafat. Wafatna nuju calik. Maulana Nur Syamsi ajudan beliau, orang besar sabab badana langkung 3 kintal. Maulana Nur Syamsi ka dieu malih mantena oge dina mobil. Cek mantena, Maulana kesini. Ada apa Gus? Ada apa Kiai? Buka puasanya di sini, makanan sudah tersedia, segala ada. Begitu Maulana Nur Syamsi kadinya, oh cai-cai acan, rupina ruhna tos ke alam itu, rusna tos di alam itu segala ayat murid di syawarga. Ayo dongkap kadinya teh boro-boro ayat korma segala rupa, can ayat katurangan, nembe ngaleueut buka saum, klek dina kursi kene, langsung pupus. Ala hadiniah wala kulinya salatu ila hadrati ruhi Kiai Haji Hujairon wa ila ruhi akhi Haji Rusli. Al-Fatihah. Ya perlu diceritakan. Maka uwa kamari ngariung di ditu. Di mana uwa milih tempat ketika datang ke pesantren Al-Fatah? Seperti biasa dari dulu, saya geletak dengan ahbab biasa. Tadi baheulana ge ahbab biasa. Ketika beliau ke sini, Kiai Hujairon bertanya ke uwa, Kiai pernah ke Temboro? Pernah Gus. Berapa kali? Kurang lebih 4 kali. Yang pertama ikut keluar di sana 3 hari setelah ijtima. Terus saya mengantar anak saya Abdul Aziz dan Limaman tadi pernah 40 poe di situ, pun anak neng pernah disimpan di situ. Selanjutnya saya menghadiri ijtima lagi. Ketemu saya enggak? Ketemu Gus. Kenapa Kiai tidak menjelaskan? Meureun kunaon teh nyebutkeun yen kuring teh ketua MUI kitu nya, yen kuring teh naon. Tak kitu didikan NU majang. Hareupeun batur teh masang-masang jabatan supaya dihormati tara. Mentak ti bareta kuring tos biasa mun ka ditu ngagoler we di masjid. Kamari aduh Pak Haji Ajat anak era. Jangan di sini Kiai di sana. Atau kuring kedah sarena sareng masyaikh sareng Kiai Mukhlisun jeung sajabana ieu ngario make kudu ngomong kuring teh bayan qobla Jumat ngomong we sabisana da kuring ngabodo
yuk bayan qobla Jumat jamaah kira-kira 30.000 aya wah maneh keur ngomong Gusti si cepot jadi raja ari geus beres teh tarojoli khodim kiai mohon izin ada apa nanti para pimpinan pesantren akan menemui kiai cek wah jangan biar saya yang ke rumah beliau enggak beliau pengen menemui ngariung dia Gus Patah teh Kiai Haji Abdul Patah mursyid Torikoh Naqsyabandi Khalidi Mujaddadi anjeunna mimpin Torikoh taya ieu Gus Ubaidillah ieu pengendali keuangan sekaligus penanggung jawab pondok ngurus jelema 11.000 ngurus bisnis pesantren per tahun ratusan miliar cek saha tabligh jeung torekot ninggalkeun harta hati-hati nya perlu diluruskan ya Kang maneh mah lain konangat tina dunya kedule meureun juga usaha kudu jalan mata ulah daek jeung tarekat Suryalaya ulah daek sabab Suryalaya tarekatna teu ninggalkeun dunya ulah teh datang ka Suryalaya teh make baju geus rarawek aya rawekan senal pegat samping karohok da tukang udud ongkoh pan hadir ka Suryalaya da cenah tarekat mah kudu sangsara pan pan gitu kabarnya begitu Pak Haji Mudakir maka saya pun mengikuti guru katanya harus sangsara itu tenana Aiker Muli senior kuring di Suryalaya ngudang ajengan mohon aya naon Kang dewa abah aya naon dewa abah wios acuk nama teu kedah tasawuf jadi tasawuf mah urus hate we tong make baju butut wae da make baju butut ge ari hayang dipuji sebagai orang kanaat mah jadi ria sia make baju alus jadi sombong make baju butut hayang kasebut supi mending alus bari ikhlas tatidinya mata kana wani mawa masyarakat sanggeus mangih Suryalaya mah dateng ngajak sangsara mun abdi cenah diajak zikir kieu wae ai sholawat nu 3 poe dina grog beres can nabi teu acan tuh maneh menyalahkeun nasib saeutik kudu sabar lamun loba kudu syukur memang dengan sakitu bab rezeki mun saeutik mun loba nu repot loba sombong saeutik kakaleunkeun Kang kunaon Kang nyata itu mikir dikir dilaksanakeun tapi kieu ya di hirup ku capek hirup gitu eta ulah macan lain ngomong teh sok nyasaak nyeri teh wa aya geus disasaak abdi teu boga teh ieu mantan jelema sangsara 10 tahun dahar sore henteu isuk baju hiji lesot mani ngawuruk santri ikhlas teu ngenta bayaran jadi penceramah ikhlas teu minta kulian hirup macul sasangaleun ti ka poe ieu didikan kolot kuring gitu ilmu agama urus beteng mandiri tong ngenta teu batur mata kuring isuk ngawuruk santri jam 7 geus init ka sawah keduk gawe tapi ka duhur harita mah gawe alhamdulillah malah bisa sedekah tina hasil tani kuring geuning karasa ayeuna ngan 10 tahun ku Allah diuji kudu jadi jelema pra sejahtera dahar hiji dahar isuk nanti sore baju hiji lesot mandi ayeuna mah bisa mere termasuk nyuguhan maneh dadah kudu aya heureuy kitu make badutan seutik ngaji di dieu jadi mun maneh poe ieu kos uak bareto atuh turutane wa ayeuna heueuh tanyakeun jalanna wa kumaha kitu ai maneh mah hayangna kieu wa doakeun abdi sing beunghar ngadadak keun nu getol wiridna mah wa we kitu maneh mah
heuh kitu ngadoakeun da ge mugi-mugi sing jembar rezeki ta eta nu diarep-arep ku maneh mah eta diijabah mugi-mugi sararia sing getol puasa 40 poe yo ditarikeun maksakeun sia da sieun dicarekan ku aing lamun laun wa masak namak cenah euy kudu leuwih tarik titah gawe sorangan batan amin didoakeun batur didikan ajengan jejet teh kitu teh jang moga-moga sing jembar rezeki moga-moga sing getol ngadoa ku sorangan wes ditarikan rada cager teh nu kirang waras tos mulai rada damang Bismillah Allahu Akbar. Para Gus-Gus ini putra Kiai Hujairon yang kecil geus bisa bayan, geus bisa ngerebayan malam kusim kuring ditepakan. Bagus Gus, bagus. Satu kalimat bisa saja basa-basi, bisa saja basa-basi. Mana ajengan Mubarok keluar heula, ajengan Mubarok saksi. Malu saya mendengar kalimat itu. Gus-Gus di Temboro mengatakan, Kiai kami mohon bimbingan. Cek wak saya yang mohon bimbingan, ndak, sebaliknya bimbinglah kami. Entah kalau menenyo ahbab Sukabumi Jawa Barat alegeg-egeg panjang beuheung ya sok hayang seulis deh ai pusat nawae ngeta bimbingan ka saya ai maneh tah ieu mah bagian Bapak Haji Mudakir. Haji Mudakir baru datang terus ngalaksanakeun dakwah di Eropa berapa bulan? 4 bulan. Silakanlah sekelumit menyampaikan pentingnya dakwah dan sebenarnya posisi saya ini gimana gitu. Beliau orang yang berpengalaman, asli Aceh Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dipertemukan oleh Allah pada malam hari ini, yang mana Allah Subhanahu wa taala telah mengumpulkan kita dalam majelis fikir dan majelis zikir. Bagaimana supaya umat selamat di dunia dan selamat di akhirat. Saya baru saja kembali dari negeri Belanda. Dari negeri Belanda 3 bulan visanya. Tahun 40-an di sana ada 2 masjid. Datanglah rombongan tablik pada tahun 47. Belum ada masjid. Mereka dakwah di sana, tidur di bawah pohon, tidur di bawah jembatan, bikin taklim, kemudian sholat berjamaah. Maka orang-orang melihat, orang-orang Islam tidak ada dulu. Kenapa enggak sholat di tempat ini? Enggak ada tempat, enggak ada masjid. Ya, tahun 47 itulah rombongan dari Maulana Ilyas dikirim ke sana, dan beberapa kali dikirim, sehingga alhamdulillah tahun 47 sampai sekarang alhamdulillah sudah ada 700 masjid. 700 masjid. Datang dari Maroko, Aljazair, Turki, termasuk orang-orang Suriname, orang-orang Jawa yang dulu dikirim oleh Belanda ke sana. Sekarang jadi warga negara Belanda. Orang-orang Suriname berbahasa Jawa. Nah, kalau ada rombongan kami bertujuh, 2 orang bisa pandai cakap Jawa. Nah, sehingga bayan apa semua khutbah Jumat pakai bahasa Jawa. Di Eropa. Di Eropa, di Belanda. Ada 5 masjid khusus dibangun untuk orang-orang Suriname itu. Masjid Belanda. Masjid. Dan 2 masjid dibangun oleh Belanda untuk orang Ambon yang berontak di sana. RMS. Kalian yang berontak mau apa? Mau masjid. Nah, dibangun 2 masjid, yang satu di Rotterdam, yang satu di Amsterdam. Dan kami pun itikaf di sana. Jadi ajaran dimuliakan Allah SWT, dulu sudah ada orang Islam. Karena nggak ada dakwah, jangankan sholat berjamaah, untuk membicarakan agama pun tak berani. Tapi alhamdulillah setelah hidup ini amalan, maka orang-orang pun sudah berani meminta masjid, bahkan gereja-gereja dibeli jadi masjid. Dan sekarang ada
organisasi mu'alaf. Saking banyaknya orang-orang Belanda masuk Islam. Karena orang Belanda itu 40% ateis, tidak mengenal agama, tidak mengenal Tuhan. Tapi alhamdulillah dengan kedatangan sekarang rombongan Pakistan, India, Bangladesh stop. Maka masyayikh kita minta orang-orang Indonesia, orang Malaysia, orang Singapura, Thailand berangkat ke sana untuk dakwah agama di sana. Nah, ini yang alhamdulillah berkat adanya dakwah. Ya, ada pikir risau. Seperti Pak Kiai pikir bagaimana supaya masjid makmur. Dulu zaman Nabi Adam sampai Nabi Isa hanya ada 2 masjid. Masjidil Haram dengan Masjidil Aqsa, hanya 2 masjid. Nah, begitu baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah, masjid yang ketiga, Masjid Nabawi. Dan sekarang alhamdulillah di Indonesia 1 juta masjid. Banyak masjid dibangun, cantik, indah, cakep. Tapi orang yang mengisinya sedikit. Karena Allah firman, innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yawmil akhir wa aqamas shalah. Hanya orang-orang yang memakmurkan masjid-masjid Allah, itulah orang yang beriman. Kenapa orang ke masjid? Karena ada iman. Kalau nggak ada iman nggak akan kuat. Walaupun di Grogol, di dehem juga nggak datang ke masjid. Walaupun santri nggak datang kalau nggak ada iman. Maka datang ke masjid karena iman. Syarat untuk masuk surga iman, kemudian sholat. As-salatu miftahul jannah. Salatlah anak kunci pintu surga. Al-masjidah riyadul jannah. Sedangkan masjid adalah taman-taman surga. Hanya orang yang memamurkan masjid saja yang akan masuk surga. Maka bagaimana orang-orang Belanda yang masuk Islam sekarang ini? Risau dia. Sekarang markas di Belanda, di Amsterdam itu di tengah-tengah kota. Parkir 3 jam ke 150.000, terlalu mahal, jadi sedikit yang datang malam Jumat. Nah sekarang yang dipikirkan supaya pindah markasnya agak ke pinggir yang tidak harus bayar parkir. Nah, ini di Belanda. Selama saya 3 bulan di sana, alhamdulillah masjid-masjid ada 35 masjid kami masuki. Hingga saya disuruh bayar di sana bukan bahasa Belanda tapi bahasa Arab. Orang-orang Arab sana yang mengembangkan agama itu. Makanya dimuliakan Allah Subhanahu wa taala dengan suasana demikian itu. Saya juga lihat ke Perancis. Karena di sana kalau sudah masuk ke Eropa itu sudah Belanda ke 26 negara nggak usah pakai paspor, nggak usah pakai visa, langsung saja ke Perancis, ke Jerman, ke Italia itu langsung jalan ke Norwegia. Ini sedang sangat pusat perkembangan Islam. Waktu saya ada istighosah di Masjid Indonesia di kedutaan di Den Haag, ada ibu-ibu nanya, Pak Haji, udah berapa lama di sini? Kami baru sebulan. Gimana perkembangan? Sangat pesat. Begitu Pak, betul. Kami pun melihat. Tapi di koran dijelek-jelekin katanya. Nah itu suasana di koran dijelek-jelekin, isi siapa teroris segala macam. Tapi orang Islam tidak gentar di sana mengembangkan agama di Eropa sekarang ini. Kata yang membelakan kami sini di Belanda itu tujuh orang. Kami pun pindah ke Yordan, di sana 1 bulan. Yordan di Yordan itu negeri Arab. Itu di negeri Arab pun kami datang, kami dakwah, kami silaturahmi. Ya, di sana orang-orang kata, coba lihat, orang-orang ajam datang ke sini dengan bahasa Arab patah-patah, dia memikirkan agama, sedang kita sibuk nonton bola katanya. Pakai bahasa, kadang ke masjid pakai baju main bola, di samping cinta bola di sana. Nah, jadi alhamdulillah kami di sana membuktikan bahwa apa yang ada dalam Al-Quran itu kami sudah datang ke sana, ya? Yaitu ke makam, ke gua Ashabul Kahfi. Kami sudah sampai di bawa batu akhir perjalanan habis sebulan. Ahbab yang ada di Yordan dibawa ke makam-makam pertama Ashabul Kahfi, kemudian makam Nabi Shu'aib, mertuanya Nabi Musa alaihissalam, tempat Nabi Saleh, kemudian
Abu Ubaidah, sahabat Nabi yang dijamin masuk surga. Ada makam-makamnya di sana. Jadi apa yang ada dalam Quran surat Al-Kahfi itu ada terbukti ada di sana. In ashabal kahfi awal fityatu ilal kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Itu ayatnya ada, buktinya ada. Kami pun dipotret dan kami bawa juga CD-nya itu. Ada tulang belulangnya di sana, ada makamnya, ada anjingnya di sana. Diceritakan ada 7 orang pemuda waktu matahari bergeser, guha pun menunjukkan itu semua masih ada utuh. Alhamdulillah begitu. Allah perintahkan kita untuk berjalan. Wallazi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilaihin nusyur. Aku jadikan bumi ini mudah, berjalanlah kamu ke segala penjuru dan segala arah, dan makalah rezeki yang telah aku tebarkan. Kalau rezeki sudah habis, wa ilaihin nusyur, meninggal dunia. Kenapa meninggal dunia? Bukan karena sakit, bukan karena tua, tapi meninggal dunia karena rezeki, jatah rezeki sudah habis. Jadi jangan takut huruf fisabilillah nanti mati di jalan, enggak, bukan karena kelaparan. Maka hari ini yang dimuliakan Allah SWT, kami pun disambut di sana. Bahkan Raja Masturoh yang dari Cirebon, Pak Andi Abu Rahman, bawa jamaah dari Jakarta. Di sana disiapkan 800 rumah untuk siap menerima Masturoh suami istri. Nah, di negeri Belanda itu yang kami sempat berkunjung 4 provinsi. Rotterdam sekarang itu gubernurnya orang Islam. Nah, orang Maroko itu. Di koran ada bisa dibaca itu. Kemudian kami pun ke Amsterdam, Den Haag. Waktu saya ada bayan di Den Haag, saya bilang sebelum datang Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ke Madinah, nama Madinah dulu adalah Yasrib, negeri yang gelap gulita. Tapi setelah Nabi hijrah ke sana bertemu dengan Muhajirin dan Ansor, maka Allah yang merubahkan jadi Madinatul Munawwarah, kota yang bersinar dengan cahaya hidayah. Nah, begitu juga saya datang, jadi namanya Amsterdam. Sebelum jamaah Indonesia datang ke Den Haag, sebelum jamaah Indonesia datang ke Den Haag, namanya seperti sekarang Den Haag. Maka sekarang Indonesia mengusul supaya nama Den Haag ini dirubah menjadi Dinul Haq. Dinul Haq, negeri akan tumbuh agama di Eropa. Kemudian ada orang Leiden ini satu tempat pendidikan, kota pendidikan yang di sana Soekarno, Sahril, Bung Hatta belajar politik. Kami pun sampai ke rumah Sinokhogronyo itu yang membangun, yang menaklukkan Aceh dulu. Kan Aceh susah dijajah, maka Sinokhogronyo belajar 2 tahun di Mekah. Maka dia masukkan orang penjajahan masuk tahun 35 ke Aceh. Dengan berdakwah dia pakai jubah khutbah. Setelah merdeka dia dada, saya bukan Islam, dia pindah agama. Nah, saya sampai ke sana. Kalau dulu Belanda datang mencari rempah-rempah, mencari rempah-rempah, maka orang Indonesia datang ke sini membawa hidayah supaya anak cucu Sinokhogronyo menjadi Muslim, selamat di dunia, di akhirat masuk surga. Nah, ini hal yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Di Inggris, di Jerman ada pesantren, orang Makassar yang ngurusin 200 santrinya hafid Quran. Tiap tahun menghasilkan hafid Quran. Dari Inggris tiap bulan puasa kirim hafid untuk jadi imam taraweh. Di Eropa itu dari Inggris dan dari Jerman. Ini hal ini pertumbuhan agama asbab adanya dakwah. Kalau nggak ada dakwah, kita agama ini seperti rutinitas saja, adat saja. Ramainya bulan puasa saja, ramainya hari Jumat saja. Maka kami banyak ketemu dengan orang-orang yang sekarang meminta suaka politik dari Syria. Ada 6.000 orang Syria datang ke negeri Belanda dan diterima, dan sebagian sudah dikasih KTP sementara itu. Saya dengar di Aceh, di Sumatera itu disuruh pulang orang-orang yang diusir dari Birma, dari Myanmar, dari
dari Bangladesh itu, saya bilang jangan diusir, itu orang datang karena menyelamatkan iman. Sebagian Ashabul Kahfi menyelamatkan iman, ditidurkan oleh Allah 309 tahun ditidurkan di sana. Tidak ada buktinya, ada ayatnya, ada buktinya. Sekarang dia orang menyelamatkan iman, kenapa kita tolak? Kenapa kita suruh kembali ke negerinya? Sekarang yang dimuliakan Allah SWT, kembali lagi kepada pengalaman saya di tabligh ini. Alhamdulillah, awal saya juga sebagai pengusaha, saya kuliah di Unpad, sarjana tahun 80, tahun 95 saya ikut ini. Alhamdulillah dengan mengikut ini ada perubahan dalam pikir kita. Selama ini pikir bagaimana kita dengan ibadah masuk surga, enggak. Ya Allah beritahu dalam surah Asy, ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ada ayatnya, ada buktinya. Kapan kita temu ayat? Setelah kita keluar. Kalau nggak keluar ayat ini, kita terjemahkan mujahadah saja, diri harta. Paling kasih sedekah, beli tanah paling. Tapi kita kalau mau aja diri dan harta. Hai orang-orang beriman, muka aku tunjukkan suatu perniagaan yang tidak pernah rugi, yang dapat menyelamatkan kamu dari azab yang pedih. Tu'minuna billah, taat kepada Allah dan taat kepada Rasulullah. Wa tujahidu, dan keluar di jalan Allah bi amwalikum, dengan diri dan harta. Itulah yang sebaik-baiknya kalau kamu mengetahui. Ini janji Allah. Dan ayat yang tadi dalam innama ya'muru masajidillah lebih dahsyat lagi. Ayat berikutnya disatukan, dia memakmurkan masjid dengan perintah dakwah. Aj'altum siqayatal haji wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yawmil akhir la yastawuna indallah wallahu la yahdil qaumadh dhalimin. Allah tanya kepada orang Arab, aja'altum, apakah kamu kira sama orang-orang yang memberi makan kepada orang pergi haji, membersihkan Masjidil Haram, kemudian bersolat 100.000 rakaat 1000 derajat, apakah sama dengan orang yang keluar mendakwakan agama? Allah jawab, la yastawuna indallah, tidak sama di sisi Allah. Kalau kamu lakukan macam ini, duduk aja, kamu biarkan orang ajam, tidak ada agama, Hindu, Buddha di sana masuk neraka, kamu termasuk orang-orang yang zalim. Siapa yang dikehendaki Allah? Ayat berikutnya, alladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan indallah wa ulaika humul faizun. Orang yang beriman, berhijrah, bermujahadah di jalan Allah dengan diri dan hartanya, bagaimana pahalanya? A'zamu darajatan indallah, seakan-akan langit dan bumi ini tidak sanggup menampung pahala orang yang keluar di jalan Allah. Ini janji Allah dalam Al-Quran, dan banyak sekali dalam kitab Fadhilul Amal yang kami terbitkan. Ini janji Allah untuk siapa? Untuk orang beriman. Nah, maka hari ini saya pikir kalau tidak Maulana Ilyas berpikir bagaimana menyelamatkan umat, ya. Kalau nggak ada dakwah, bagaimana Spanyol 700 tahun Islam berkuasa di sana, nggak ada dakwah, akhirnya kita udah sampai di Spanyol, lihat masjidnya itu, tak tiangnya itu nggak sanggup dipakul 3 orang tuh, saking besarnya tiang. Yang sekarang jadi tempat hiburan, jadi tempat pariwisata, pernah berkembang Islam di sana. Nah, makanya kalau dari kami ini pada pelaporan ini sekedar untuk jadi bahan mendukung apa yang Pak Kiai ini memikirkan sekarang. Ummati as-salah, umatku, salat. Apa yang dipikir baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menyelamatkan umat ini? Maka nggak bisa kita dengan ibadah, dengan sholat, dengan sahur makan masuk surga. Bukan, masuk surga itu harus rombongan demi rombongan. Allah firman, wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Rombongan demi rombongan akan dipersilakan menuju surga, tidak sendirian. Maka bertemu dengan malaikat ridwan alam. Maka alhamdulillahilladzi sadaqana wa'adah.
silakan masuk ke dalam surga dan kekal abadi di sana. Maka pengusul mengatakan alhamdulillahilladzi sadaqana wa'dah. Terima kasih, puji syukur ya Allah, ternyata janji engkau dulu di dunia orang yang taat mengamalkan agama engkau janji surga, ternyata hari ini telah engkau tunaikan. Jadi masuk surga rombongan, nggak bisa sendiri-sendiri. Nggak masuk surga orang yang masih putus silaturahmi dengan tetangganya, putus silaturahmi dengan keluarganya, dengan teman-temannya, nggak bisa masuk surga. Nah, maka hari ini yang dimuliakan Allah SWT, ada 3 doa Rasulullah SAW, 2 diterima, yang 1 ditolak. Yang pertama, ya Allah, yang engkau musnahkan umatku dengan kelaparan dan penyakit menular. Maka kata Allah, aku terima Muhammad. Yang kedua, ya Allah, yang engkau musnahkan umatku dengan musuh-musuh Islam. Amin, aku terima ya Allah, ya Muhammad. Kemudian Nabi minta doa yang ketiga, ya Allah, tolong satukan hati umatku. Yang ini enggak diterima oleh Allah. Tugas Pak Kiai dengan saya nih, bagaimana menyatukan ini tablik dengan ahli tarekat zikir ini supaya satu adu manis, ya, supaya ini kita berjalan bersama-sama. Zikir ini kita 4 pilar dalam dakwah ini, dakwah ilallah, ta'lim wa ta'allum, ibadah, zikir dan berkhidmat. Ini 4 azas daripada dakwah ini yang dikembangkan seluruh dunia sama bahasanya. Bahkan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala malam ini, satu anugerah yang besar dari Allah, bisa mempertemukan 2 kubu yang selama ini tiga kubu, ini pesantren zikir tablik. Ini pilar-pilar agama ini harus bersatu. Nggak dikabulkan dengan Nabi. Kalau aku satukan semua umat ini, nggak ada kerja kamu. Nabi nggak ada kerja, ada surga itu satu semua, nggak ada kerja. Inilah kerja kita. Ya, ayyuhalladzina amanu innamal mu'minuna alladzina, sesungguhnya orang yang beriman itu bersaudara. Innamal mu'minuna alladzina ada ayat kan? Ya, semua itu bersaudara. Faslihu, kalau mereka berselisih, satukan. Ini yang kerja besar untuk menyatukan umat. Pahalanya sangat besar Pak Kiai. Jangan dikomporkan orang tabligh meninggalkan anak istri. Saya ketemu di pesawat, orang-orang yang kerja TKW, TKI, benar di pesawat. Ngobrol kemana? Saya dari Timur Tengah. Ada apa pulang? Kenapa pulang? Satu sudah habis kontrak dari Madura, yang satu dari Kediri. Kenapa pulang? Berkelahi sama anaknya, jadi suruh pulang. Mereka berani keluar itu, ya, dengan urusan dunia. Nah, kami keluar kemarin itu 6 orang itu, 4 bulan 4 negara itu, ya, Belanda, Prancis, kemudian singgah di Inggris, kemudian Yordan. Nah, waktu pulang singgah di Abu Dhabi. Itu habis 3.500 US dollar. 4 bulan 3.500. Sekarang pergi haji aja udah sampai 990 apa? Kalau haji plus sekarang berapa? 100 juta. Ini 35 juta 4 bulan 4 negara coba. Karena di sana kita bertemu dengan saudara dan disambut dengan riang gembira, bukannya dengan pergi kita gratis, dibawa ke makam Abu Ubaidah, dibawa ke Ashabul Kahfi, dibawa ke Laut Mati, tempat Nabi Saleh yang negerinya dilungkupkan itu, orang-orang lesbian dilungkupkan dalam film ini Sodom and Gomorrah. Ya, sampai sana saya lihat nih air biru, katanya sama Pak orang kampung, masin nggak? Coba aja Bapak turun, coba cilik, bukan asin, pahit gitu. Kemudian turunkan sendal, begitu diangkat langsung lengket garam, Laut Mati. Sudah sampai ke sana, ada buktinya dalam Quran, ada buktinya sampai ke sana. Makanya dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ikut huruf ini sampai bisa jalan-jalan ke seluruh negeri dan murah. Nggak mikir hotel, nggak mikir restoran. Kalau hotel kita bukan hotel berbintang 5, berbintang 4, hotel berbulan bintang. Di masjid nggak usah bayar. Makannya juga makan besar. Satu nampan besar gitu, makan berlima, berenam. Jadi makan besar. Jadi udah 4 bulan kita nggak pulang-pulang. Saya bilang di Belanda ada sayur, ada buah-buahan, ada daging semua. Yang ada peyem.
Apa itu peyem? Nggak ada peyempuan. Nah, jadi kalau kita pulang 4 bulan jumpa istri, jadi pengantin baru lagi. Insya Allah ya, niat Bapak-bapak saudara, ini hanya sekedar untuk memberitahu pengalaman. Saya ikut ini tahun 95. Saya datang ke Bandung tahun 72. Mula-mula kuliah. Kemudian kecantol dengan gadis Parahyangan apa? Gadis monjang priangan. Gelis, anak saya jadi cakep-cakep sekarang, kayak mirip India juga. Saya turunan India dari Gujarat. Kakek saya orang India, tapi lain orang-orang India dulu yang dakwah ke Aceh dari Gujarat dan Parsi. Dari Arab, Gujarat dan Parsi, dan lahirlah orang-orang Aceh yang model-model, ada model Cina. Maka dikatakan Aceh itu pertama Arab, C Cina, E Eropa, H Hindustan. Itu ada yang mendakwakan agama, kawinnya orang sana nggak pulang-pulang. Alhamdulillah lahirlah salah satu ini, Muzakir nama saya. Kemudian terdampar di Bandung 73 sampai sekarang nggak pulang-pulang lagi. Alhamdulillah selamat dari tsunami. Kalau pulang mungkin udah nggak ada gitu. Sudah ketelan air laut yang naik ke darat. Kenapa air laut naik ke darat? Karena ngaku Islam tapi tidak amal agama. Suara azan Allahu Akbar terus ya, minum kopi, merokok di sana, nggak masuk masjid. Alhamdulillah sekarang udah kita hidupkan amal agama di Aceh juga, banyak pengikut-pengikut. Alhamdulillah pada ikut. Jadi alhamdulillah bapak-bapak saudara, ibu-ibu, jadi tidak ada kemiringan lagi dalam masalah tablik ini. Sebelum kita berangkat kita musyawarah dengan istri. Siapa pergi 4 bulan, ini uang untuk anak-anak, ini uang untuk makan, ini uang untuk segala macam. Kalau kurang ini minta ke sini, dan kalau kurang juga minta kepada Allah. Jadi kita juga nanti sana kurang minta kepada Allah, istri juga hubungan dengan Allah. Kalau kita terus di rumah kita jadi Allah. Pak, gas habis, minyak habis, beras sudah campur plastik, Pak pepok, kita jadi Allah di depan suami, cari suami. Nah, kalau nggak ada kita, ya Allah suami saya jauh, tolong ya Allah. Ya ingat Allah dia. Begitu juga kita nggak ada, nyuci sendiri, masak sendiri di sana. Nah kita masak sendiri, bawa kompor, bawa rice cooker gitu. Kadang-kadang sekali-sekali di ikrom. Itulah Pak Kiai, mudah-mudahan boleh. Kalau ada yang mau bertanya boleh, nanti saya jawab kalau kurang jelas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuh malam ini kita dapat oleh-oleh banyak. Beliau bisa berangkat karena niat sejak dulu, maka kita pun niat sekarang supaya berangkat nanti. Ada niat? Ya, gitu. Sahabat itu dulu begitu. 124.000 sahabat Rasul yang dikuburkan di Mekah, di Madinah cuma 10.000, Pak. Rata-rata mereka jauh.